Paramitra nuju ngadangukeun dongeng nu judulna Randa Bengsrat karangan Ki Liksa. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun nuhun kalayan atas nami admin sareng kru ti Mang Jaya Official. Mang Jaya ngahaturkeun nuhun ka sugri kaum dangu nu sami-sami ngabandungan dongeng. Mugi-mugi dongeng-dongeng ti Mang Jaya Official tiasa katampi kalayan kabingahan. Atuh paramitra, dongeng-dongeng nu kasanggakeun tiasa dianggo hiburan pangbeberahmana. Ai juru dongeng paramitra Mang Jaya. Namun alhamdulillah Mang Jaya ngecek di YouTube seueur paramitra juru dongeng enggal. Mang Jaya ngaros bingah. Bingah amar wata suta bingah ka giri-giri. Kumargi anu neraskeun tapak lacak ieu paramitra. Janten ulah dugi ka paramitra sadaya seep cenah paramitra kesenian dongeng ieu. Ulah dugi ka pareum kesenian dongeng. Mangga paramitra ngawitan da Mang Jaya ge baheula keur ngawit teh ngadongeng mah iya tagegong gitu we paramitra tangteg tong. Ai carita teh meni sesah para wargi bari jeung kudu kumaha ngalarapkeunana gitu. Dirarampa dirasa-rasa. Tah eta paramitra dirampa dirasa-rasa nya akhirna mah paramitra sadayana ge tiasa kapendak ku perasaan jeung ku ieu perasaan anu paramitra dina manah sareng dina naon teh badan-badan urang. Ieu paramitra tiasa kagambar, kagambar. Mangga mitra hoyong ngawitan ngadongeng, kawitan we maca naon bae oge paramitra. Mang Jaya pangpur diajar maca heula ngawitan maca, maca gancang, maca kumaha dilatih heula. Tadina tos lancar maca, nembe paramitra tiasa naon teh diajar kumaha ngalenyepan kalimat-kalimat anu aya dina bacaan teh. Mangga nyangakeun Randa Bengsrat karangan Ki Liksa dina bagian ka-24, wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna para mitra sadaya nyaeta naon para wargi sadaya teh. Judulna teh nyaeta Randa Bengsrat. Ieu dongeng karangan Ki Liksa nincak bagian ka-24. Sakumaha nu kauninga harita Karmin teh para wargi parantos testingnya. Mangga urang teraskeun hanca dongengna etang-etang hiburan. Karmin teh anu harita pura-pura jadi jelema aya poya-poya para wargi malih naraktir ka babaturanana kitu. Hei teu kajen teuing we para mitra sadaya. Ieu ge naon teh kasebatna cenah pokona malah kitu we kasebatna para wargi sadaya. Pokona nu penting mah sohor ke para wargi sadaya kitu lah mangga. Mangga wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna Randa Bengsrat dongeng karangan Ki Liksa dina bagian ka-24. Para mitra kaum dangu, Karmin ungut-ungutan hatena bet pating seredet. Lantaran omongan Basri teh bet asa keuna pisan kana hatena. Da puguh Karmin teh sanyana mah keur kabungbulengan ari ras ku karugian. Peak duit teu puguh kaolok ku babaturan katipu ku kaayaan teu bisa mawa diri. Yung dah heula keun ke urang tuluykeun ngobrolna, cek Mang Basri. Atuh Karmin teu baha gancang manehna cengkat lalaunan. Bus ka kamar rek ganti pakaian, geus kitu ngoloyong ka ruang makan. Di dinya geus nyampak sangu jeung lalawuhna. Mang mang geus min sok we sing jongjon. Harita para wargi sadaya, Mang Basri nyarita. Malah mah tuluy Asmaya ge pamajikan Mang Basri, bibina Karmin teh tuluy nitah dahar. Nya min sok we sing jongjonnya. Daharna da Mang jeung Mi mang geus dahar teh. Bu Bi Asmaya bari nunda cai enteh gigireun alas Karmin, leos katepas nyampeurkeun Basri nu keur ngadaweung. Datang-datang gek diuk tapi can waka nyarita kalah melong ka jalan nempokeun nu leumpang. Bari nangtung punten bari nanggung barabadan siga nu raridu naker. Karmin geus dibere dahar, ceuk Basri ngamimitian nyarita. Eukeur ti tadi ge sanguna mah geus sayagi. Oh syukur atuh kieu mah. Bieu teh Karmin siga nu manggih katu genah sabab beda dina paromana. Asa teu carasa sari katurug-turug Mang Beca jiga nu ngahaja nyieun gara-gara rek ngabobodo ka Karmin. Hai teh jadi pamikiran pikeun akang mah. Cek Mang Basri deui. Nah kumaha kitu Kang? Asmaya katara bangun reuwas. Melang bisa dina hiji bisi dina hiji mangsa si Karmin dipargat ku tukang beca. Nu ngarasa panarsaran keneh, dumeh pasualan tadi can rengse. Atuh sajabati kitu sieun ngajadikeun jiwa Karmin ngaburingkal kasunut ku kajadian tadi. Biasana mun tas manggih kajadian kitu sok timbul wawane nu teu saimbang jeung bebeneran. Nu akhirna pisan ngajurus kana kanekadan anu ngabuahkeun kaributan. Ta ieu nu dipikasieun ku akang teh da maklum atuh. Si Karmin teh apan pamuda keur meujeuhna balakesen teng buta tulang buta daging. Nu babari kapangaruhan jeung babari robah sikep. Abdi mah percaya Kang Basri bakal mampu ngabina manehna. Memang bisa we aya kajadian kitu tapi ari ku urangna terus-terusan dibina mah piraku sugan. Eta ge kaharti ku akang. Tapi apan teu salawasna katitenan. Nya terus saya atuh bere pepeling sareng piwejang unggal aya kasempetan ulah loba teuing ulin anu teu aya gunana. Ih, eta ge ari papatah mah jeung pepeling tara elat. Da ongkoh bisi katempuhan ku kolotna deui. Basri ingeteun ka kolotna Karmin anu tangtu ngandalkeun Basri dina nguruskeun Karmin teh. Nya eta mah kitu we Kang lah. Ulah asa-asa tapi kumaha ngeunaan pagaweanana na bakal aya harapan kana lulus. Akang sorangan can bisa nangtukeun can aya laporan ti pribadina jeung can aya beja ti babaturan akang. Sigana mah masih keneh dina tahap panalitian tapi muga-muga we hasil. Da geus aya gerendeng na ti babaturan yen sararea ge sanggup ngabantu. Nya muga-muga we sing lulus atuh tapi kumaha mun butuh biaya. Nyari kapaksa-paksa teh mah urang usahakeun we da geus kagok jeung deui. Karmin sorangan geus ngomong yen manehna mawa modal keur eta. Jadi bisa dipake engke teh. Mun bisa mah ulah diganggu karunya ka kolotna. Akang ge pikiran mah kitu syukur ari saha teh mah. Sabot gunem catur kitu kadenge nu leumpang ti dapur ka tengah imah. Atuh jep jarempe duanana ngaharuleng siga nu bingung. Lantaran perkara nu diobrolkeun bieu teh teu meunang kadenge ku jinisna. Torojol Karmin gek milu diuk di tepas. Geus daharna Min, Basri nanya bari ngareret. Parantos Mang. Taina urang ngobrol jeung Mang cing kumaha lalampahan salila ujian teh. Aya harapan kana lulus atawa moal? Ka Mang abdi teh lah teu tiasa nangtoskeun Mang. Margi nu karaos mah saabot ning meuni repot pisan. Komo ujian tulis mah ngeusian soal ge meuni rarang rorong lah. Seuseut anggeus pa Mang. Jawab Karmin terang-terangan da memang kitu nu karasa ku manehna oge. Ujian kesehatan kumaha? Duka teuing eta ge abdi teu wantu nangtoskeun margi unggal nu nguji teu nyebatkeun sae, teu nyebatkeun awon ngan narulis dina kertas. Nya heuh atuh da moal dibejakeun di dinya. Taina kieu Min, amanat Mang nya ka Karmin. Mun engke geus lulus tes tangtu bakal aya panggilan deui sarta satuluyna bakal ditangtukeun tempat latihan. Dina latihan omat sing kuat mental, sing buleud hate, ulah rek setengah-setengah. Sabab lamun hate teu gilig bisa rugi sarta tujuan bakal gagal. Kahiji gagal tina cita-cita, kadua bakal rugi ku duit sabab biaya latihan teh kudu digantian. Mun maneh kabur teh kumaha atuh mun ke? Janten teu kenging kabur nya Mang. Karmin oloh nya teu meunang atuh. Ke indung bapa nu rugi namun kabur teh. Para mitra sadaya Mang Basri harita ngabejaan nu aya patula patalina jeung urusan latihan teh. Atuh Karmin para mitra bati olohok we para wargi sadaya. Barang manehna ngadenge keterangan kitu. Oh kitu nya, moal Mang moal kabur di tempat latihan abdi mah. Da naon teh abdi gaduh emutan atuh Mang, abdi mah hoyong janten tentara. Sanes kapaksa, sanes anu maksa Mang. Janten pokona mah lah nanging hoyong abdi pribadi we pokona mah kitu. Karmin harita para mitra mere katerangan ka Basri. Matak gede hate jeung gede kapercayaan teu matak salempang. Percaya mangge matak wani ngajukeun ge apan geus boga kayakinan yen maneh teh bakal nya hayangna. Ngan kade sing kuat dina latihan. Tentara mah beda deui jeung latihan di lemur Sri. Punten Karmin maksudna nya. Beda deui jeung latihan di lemur Min. Bakal nguras tanaga jeung pikiran dibutuhkeun kateguhan hate nu nya. Mun hate jeung pikiran teu buleud matak peungas di tengah jalan. Mang mah teu ngaharepkeun upama maneh ninggalkeun tempat latihan samemeh lekasan atuh kaduana Mang miharep sangkan maneh sing nyanya dina diajar. Sangkan jadi tamtama nu terampil jeung berjiwa besar nu siap pikeun ngabaktikeun diri ka nagara. Insyaallah Mang abdi bade usaha sate kapolah margi abdi ge henteu hoyong nguciwakeun ka Emang sareng ka Embibi. Teu hoyong nguciwakeun ka emak jeung ka bapa nu ngantosan di lembur. Tah syukur ari kitu mah. Syukur pisan ari kitu mah. Tapi ngeunaan hal ieu Mang teh boga keneh kahariwang nu sarupa bisi maneh teu lulus. Pikeun nyegah hal ieu rada susah sabab hiji calon kudu kuat fisik jeung mental. Mun aya hiji hal nu dipaksakeun bakal nyiksa ka dirina pribadi. Kahartos Mang da leres pisan kitu nanging kumaha upami abdi diparengkeun teu lulus. Na tiasa diakalan supaya lulus Mang, ceuk Karmin. Nyarita rada asa-asa. Malah hatena ge ngadak-ngadak jadi ratu. Teuing Mang ge can bisa ngajangjikeun. Tapi Mang ge moal cicingeun tangtu rek ikhtiar sate kapola sangkan maneh lulus. Kumaha carana Mang? Nya gumantung kana kaayaan, malah jigana mun perlu mah kudu di luar biaya. Tapi eta mah lamun kapaksa, kebeg hate Karmin ngajengho. Ras inget kana duit nu dicekel ku manehna. Nu ayeuna kari saeutik deui ras inget ka lembur, inget ka nu merena. Inget ka nu berjuang napikeun ngayakeun duit. Nah, jiga nu susah keun bae teh kudu dipikiran da Mang ge moal ngaberatkeun ka nu di lembur. Pokona mah asal maneh nya-nya ulah nguciwakeun ka kolot jeung ka Mang. Jeung dihirup di kota sing prihatin, sing rikrik, ulah sok hayang roroyalan, kudu rikrik gemi. Nuhun Mang katampi Mang, hate Karmin beuki tagibur. Komo waktu Basri nyebut-nyebut royal mah bet karasa beuki nanceb. Asa ditujukeun ka dirina nu memang kungsi roroyalan nepi ka duitna beak dipake dahar jeung udud. Hai jam sabaraha ieu teh nya? Basri curinghak bari ngusap pigeulangna. Nu biasana sok make jam tangan harita mah henteu. Pukul 3 langkung saparapat, Asmaya ngabejaan Allah geuning geus buri teh teh. Can asar Mang teh nya Min. Mang rek ka ieu lah, rek asar heula. Jeung ke sabada asar rek terus ka jalan banda aya perlu ka babaturan, ceuk Basri. Bari jung nangtung leos rek mandi heula ari Karmin ukur unggeuk. Hatena beuki ngariwet pangharepan asa kosong. Min kumaha kira-kirana atun habah kalulus? Bi Asmaya siga can yakin hayang nguji kana kabuleudan tekad hate Karmin. Luka bi abdi mah teu tiasa ngarangtoskeun bi. Ih, ari sakuduna mah diri pribadi ge geus bisa neguh sarta boga ancer-ancer. Sabab lamun dina waktu ujian lancar taya ka susahan jeung kasulitan tangtu aya harapan kana lulus. Tapi sabalikna lamun keur ujianana ngujet jeung loba kapusing tangtu hasilna ge moal nyugemakeun. Taina kumaha nu karasa ku Karmin? Ngojot bi lah. Salempang tu ari kitu mah kumaha mun teu lulusnya. Di ge ngamutan eta sieun teu lulus we sieun ku bapa. Tapi apaan boga duit Karmin teh lain? Keun urang jalankeun eta urang muntang tulung ka babaturan Mang sugan bisaeun nulungan pokona mah asal lulus we. Mun kitu mugi-mugi we sing hasil bi. Sajeroning ngomong kitu para wargi, hatena mah malaweung. Karmin teh malaweung lantaran geus jelas duit anu kungsi dibejakeun ka Basri jeung ka Asmaya teh ayeuna ditanyakeun ku Asmaya. Sedengkeun duitna geus beak. Kade Min geus jadi tentara ulah sok sombong, ulah asa aing oyah kidul, ulah poho kana wiwitan, pokona mah pisannya sing bisa mulang tarima ka kolot nu geus loba pangorbanan pikeun urang. Mohon, mohon bi harapan abdi ge kitu pisan bi. Barang keur gunem catur kitu Deni jeung babaturanana pating torojol bari mamawa cocooan. Ngaromong patarik-tarik ngaganggu kanu keur ngarobrol malah Deni mah meuni wang-weng wong menta duit ka indungna. Asmaya rada keuheuleun sabab Deni teh biasana mah tara kitu. Keur naon minta duit wayah kieu barina oge? Da meser triplek mah bade praktek ngadamel ka kepalaan. Anjing deui we ka apa ieu mah artosna seseep. Bohong mama mah bilaku. Artos seseep mah pan artos teh seueur. Deni bet wani ngalawan. Biasana mah tara kitu jigana bae diangsonan ku babaturanana. Ih, kunaon ari Deni nya geus diajar ngalawan ka mama. Awas teu meunang sakali-kali deui nyaros kitu nya awonnya. Nyungkeun atuh 2000. Teu aya tos seep. Ah, mama mah magarkeun usaha ngadinten ngabelaan jadi anak tapi dipentaan sakitu ge teu masihan. Deni camerut. Meuni kembu bari samutut atuh pugu Asmaya meuni molotot. Teu panuju kana omongan Deni bet kawas aya nu mapatahan. Deni hayo ka jero, teu meunang ulin ka nu jauh. Buru-buru ka jero. Asmaya molotot bari nunjuk ka kamar. Tapi Deni mugen kapaksa Asmaya ngajewang sapu injuk. Rek dipake ngarangket Deni, nempo kitu mah Deni teh sieuneun. Bus ka kamar bari jamotrot ari baturna pating laleos. Karmin ngahuleng nempo kajadian kitu bet inget kana lalampahan sorangan. Nu bandel jeung baong leuwih ti kitu sarua sok ngalawan ka kolot. Sarta sok maling-maling mun aya naon teh ras deui kana duit anu geus eueuh dikieuna laleungitan teu karasa. Duh kumaha geus kieu ye aing ye. Mangkaning duit teh meunang nginjeum ti Aki Jama ladang ngajual ingon-ingon. Kumaha lamun teu kagantian meureun emak jeung bapa Wiwirang we, ceuk hate Karmin ngageremet inget kana duit anu geus beak. Ti harita Karmin teu daek ulin jauh paling ge ukur leuleumpangan kanu dareukeut. Pangjauhna ukur ka Taman Maluku atawa mun isuk-isuk ngadon lumpat bari nganteur Deni ngurilingan lapang Saparua. Para mitra kaum dangu, meh unggal poe kitu jeung kitu bae selang-selang tina ngadedengekeun beja ngeunaan hasil testing. Akhirna cunuk kana waktuna datang kana mangsana hasil testing teh diumumkeun. Karmin pahibut nempo pengumuman nu dipasang dina papan di kantor urut manehna daftar. Barang serog panona molohok teu ngiceup-ngiceup melong kana nomor nu ngajajar ka handap. Tapi monar nomor manehna mah teu kapanggih komo ngaranjeung alamat nama lapur. Geus tepi ka handap balik deui ka luhur dibarung ku jajantung nu ratug hatena saseblak. Baturna nu lulus ajerag-ajeragan tina awahing ku bunga. Tuluy sasalaman jeung baturna nu pada-pada lulus. Ari Karmin ngajanteng keneh nyang hareupan papan. Panon molotot nempoan nomor tapi tetep nomor manehna mah teu aya. Menang tilu balukan teu kapanggih nu akhirna sakujur awak jadi leuleus taya tangan pangawasan. Lulus Min? Cek hiji jajaka gigireunana. Karmin ukur ngareret treup paadu teteup jeung Iman. Nu kungsi nyobat dina mangsa ujian, Karmin ukur gogodeg meueusan paroman alun. Teu lulus? Iman nanya deui leuwih tandes. Teuing teu lulus lah. Ting salah nulis ke nomor kitu sabab nomor saluhureun jeung sahanapeun saya mah kabeh ge aya. Tapi nari nomor saya bat eueuh asa teu kaharti teuing pokna. Bari ngaleos ninggalkeun baturna nu masih keneh marolohok neangan nomor masing-masing. Iman ukur ngarahuh teu loba omong deui lantaran manehna ge teu lulus. Nomorna teu katulis leos indit lengkahna jiga sasampoyongan, pikiran rubet hate rajet sedih jeung nalangsa. Kacaturkeun Karmin para mitra, manehna geus aya di jalan leumpang sorangan rek balik ka imah emangna. Bari leumpang teh gawena ngalamun, nganyawang kaayaan kajadian engke. Mun emangna geus nyahoeun yen manehna teu lulus, geus nyipta-nyipta pisakumaheun teuing ngahelasna. Rara perasaan Mang Seno jeung Bi Urmi lamun geus nyaho yen manehna teu lulus. Kudu kumaha mun geus kieu ye nya, duh aing mah lah. Nah bejakeun wae kitu terus terang atawa ulah. Nah bejaan bapa atawa ulah ye. Mun dibejakeun teu lulus tangtu bakal nanyakeun nasib si duit ye. Cenah meureun dipake naon tapi mun teu dibejakeun awal akhir bakal kanyahoan deui. Aing jadi si serba salah itu lah. Serba susah aing teh lah. Kulantaran leumpangna bari ngalamun atuh teu karasana jauh oge nyaho-nyaho geus anyog ka hareupeun imah Mang Basri. Sakitu ge untung teu nyasab atawa katabrak mobil da leumpangna henteu husu. Bus ka pakarangan memeh diuk dina korsi teras rarat-reret heula nempoan Asmaya. Tapi keur suwung geus lila indit ka pasar. Ge Karmin diuk ngahuleng nuluykeun lamunan tadi. Heran aing mana ka mana ari nomor nu aing kaliwat atawa kumaha nya? Nah, ari batur bet lulus ari aing henteu. Mun kitu mah pilih kasih atuh panitia teh diluluskeun sabareh meureun. Cek Karmin ngomong sorangan, pipikiran jadi teu bener da puguh keur nalangsa. Sabot ngahuleng kitu reg aya beca eureun hareupeun lawang pakarangan jerut aya nu turun. Horeng Asmaya tas di pasar mawa jingjingan pinuh ku sayureun mawa hayam hirup sadua-dua. Keur naon meuli hayam hirup? Gentes hate Karmin terus nyampeurkeun ka bibina. Mantuan ngasupkeun balanjaan ka dapur ari Asmaya sanggeus mayar beca terus nuna balanjaan poknanya. Lulus Min? Bari mencrong. Duka bi, jawab Karmin asa-asa. Har. Nah make duka. Lain ditempo ka ditu? Mun ka ditu ge ta ge. Kumaha di dituna aya pengumuman atawa eueuh? Ah ya bi, dari rencangan mah seueur ka daritu. Nya kumaha hasilna ari maneh lulus atawa henteu? Da nomor mah teu aya di pilarian teh. Hah? Atuh teu lulus mun kitu mah. Kumaha atuh nya? Asmaya bangun haneueul katara paroman ngariung. Duka abdi ge teu terang bi. Karmin diuk dina korsi terus ngahuleng malah Asmaya sajongjongan majempe. Sanggeus rada lila kakara nyarita bari nuna dompet dina lomari makan. Keun bae geus puguh kitu mah mana kitu ge can waktuna meureun. Sugan tahun hareup mah bisa da moal sakali wae pendaftaran teh. Kajadian nu ayeuna dijieun hiji pangalaman keur bakal jaga. Asmaya ngalelemu hate Karmin nu memang keur kacida susahna. Mun bi kur kitu ngupahna teh abdi ge bi. Nya naon deui ari geus puguh teh lulus mah atuh. Satuluyna jarempe teu pati laloba omong. Karmin maksakeun mantuan di dapur lantaran harita teu nempo Asmaya bangun ripuheun. Karmin teu asa-asa najan mantuan nyiksikan bawang jeung cabe oge. Manehna ngarasa era lamun pagawean ukur dahar jeung ulin mah. Kumaha isin ku mang sareng ku bibi teh nguciwakeun pisan geuning, ceuk Karmin. Ih, min milik jelema mah teu bisa dipaksakeun. Sabab aya nu ngaturna najan urang hayang-hayangan oge. Ari pangeran can marengkeun mah moal bisa. Sing sabar ulah putus asa da perjuangan mah tara teh beres ku sakali. Keun sugan jaga, Asmaya tetep ngalelemu. Mun abdi ge moal jejeribi moal moal eleh ku sakitulah. Tahun payun upami aya di kesempatan bade ngiring. Tah kitu wae keun bae, da nu teu lulus teh lain sorangan. Batur ge tangtu aya nu teu lulus cara urang malah maloba. Mun seueur nu teu lulus ge bi. Tepi ka jam 1 beurang Karmin teu udar-idar deui. Malah mah diajak ka alun-alun ge ku Deni teu daek, kahayang nama cicing di imah ngaringkuk ngaringkeb maneh. Kira-kira jam 2 kurang torojol Basri datang. Leuwih beurang batan sasari kawas-kawas rusuh. Ari pokona pisan mah hayang geura tepung jeung Karmin jeung hayang nyaho hasilna buktina karek jol ge geus pok nanya ka Karmin. Para mitra kaum dangu, harita atuh para wargi sadaya. Mang Basri turunanya, kumaha lulus min? Kitu na bari nangtung keneh tas dijingjing kaciri teu sabarna. Teu mang teu lulus, teu lulus. Leket teh Basri haneueul guprak nu tas luhureun meja. Tuluy diuk setengah meubeutkeun maneh ngahuleng bari melong kaluar jiga nu jararauh panineungan. Torojol Asmawa maya mawa cai enteh dina gelas jangkung. Hatena Surti Basri tangtu keur kuciwa hate. Ngaleut heula atuh Pak, pok nagik diuk gigireunana. Basri teu nyarita regot nginum geus kitu narik napas jero. Geuning siang keneh Pak, aya naon Pak? Asmaya api-api teu nyaho kana urusan Karmi nu teu lulus teh. Ih, puguh ngahaja balik beurang-beurang keneh teh ngadenge beja ti babaturan yen testing geus dibuka. Hayang nyaho hasilna nah Karmin teh lulus atawa henteu ari buktina geuning. Teu kebat nyaritana siga nu teu tega rek nyebutkeun teu lulus teh. Muhun Pak, Karmin teh teu lulus cenah da nomorna ge teu kapendak. Tapi keun bae teu kudu jadi emutan, aya keneh kasempetan, sugana tahun engke lulus, ceuk Asmaya. Niiskeun hate salakina nya apa boleh buat da mah geus kitu jadina. Sing saha bae ge teu bisa mungpang kana kadar ti pangeran. Urang tarima ku kasadaran keun bae min teu lulus ayeuna sugan ken kahareupna bisa diusahakeun, ceuk Basri. Jung cengkat asup ka kamar rek disalin baju. Ari Karmin jeung Asmaya masih keneh dariuk di dinya. Tapi teu aya nu nyarita teu kungsi lila Basri geges bijil deui gek diuk dina urut tadi. Bade tuang heula Pak, ceuk Asmaya. Ah moal wa kacape keneh kewelanan urang ngabadul heula. Nya kumaha atuh urusan Karmin teh yeuh? Nyakeun bae da geus puguh teu lulus. Ngan engke mah mun aya deui urang usahakeun sangkan teu cara ayeuna. Pira ku babaturanna oge teu barisa mantuan peupeuriheun kanulian teu boleh lalulus. Tah kitu geuning min, keun bae teu kudu susah ayeuna mah. Di dieu we sing betah bantuan bibi sagawe-gawe, pokona mah bantuan nalingakeun barudak nu sakitu baraongna. Mangga bi nuhun we di kitu mah, tembak Karmin. Sorena Karmin diajak lalajo bioskop ku Basri, maksudna mah pikeun ngababaraha hate sangkan teu nguluwu teuing. Harita sarerea indit dahayang resep. Tiris ini hawa Bandung mah nyomongnya, ceuk Karmin bari kaluar ti imah, tuluy nutupkeun panto. Pake atuh jaket mang tuh nu ngagantung dina kapstok. Moal naon mang? Karmin atuh amoa. Karmin meuni haripeut manehna abus deui ka imah ngajewang jaket Basri. Jaket tentara anyar keneh rap ku Karmin dipake meuni asa seseg awak teh. Jeung asa reueus bisa make jaket tentara. Geus kitu mah beral arinit nu dijugjug bioskop Panti Karya sabab di dinya filmna alus. Cek pamikir Basri atuh puguh Karmin teh atoheun pisan. Asa aya hiburan nu cop jeung hate, luyu jeung jiwa muda nu keur karanapan ku Karmin. Di harita Karmin tetep tumetep di imah Basri pagawean mantuan di imah. Punta bantu sagawe-gawe geus teu asa-asa deui. Sarta geus teu kudu diparentah geus boga tugas sorangan. Atuh dina pakean geus beda jeung bareto kaciri perobahanana. Puguh tambah gining jeung luis sarta awak lingsig jeung bersih. Keur maboga awak sampulur keuretan beungeut beunang disebutkeun kasep. Katurug-turug aya di kota cicing di kulawarga menak nya puguh we Karmin teh jadi tambah ganteng. Dina hiji mangsa Basri menang tugas di atasan kudu milu penataran di Lembang. Lilana sabulan teu meunang balik ka imah. Atuh di imah tiiseun lantaran teu aya nu jadi pamanggulna. Karmin leuwih diperlukeun ku Asmaya pikeun ngabantu ngajaga barudak. Min mangna isukan rek ka Lembang lilana sabulan, oma cing leuwih apik ngariksa barudaknya. Sabab bibi tara kasiwer ku bibi teh. Mangga bi sing percantene ka abdi bi. Kade ulah liar jauh bisi aya di imah aya itu ieu. Moal pami teu aya bibi ti bibi mah. Kacaturkeun isukna. Basri geus init ka Lembang barudak oge dibejaan di papatahan heula ku bapana. Sangkan ulah balangor jeung kudu nurut ka kolot. Poe kahiji teu aya nanaon, poe kadua jeung katilu nya kitu keneh, ari poe kalima. Harita Asmaya keur ka pasar Deni sakola kitu deui adena. Karmin sorangan di imah manehna luntang lantung sorangan teu puguh cabak. Gek diuk dina korsi panonolong kana foto Basri nu make seragam kadinesan. Diteuteup salila-lila tetela ginding jeung gandang aya pamor ngandung wibawa. Jorojoy hatena hayang nurutan hayang cara Basri geus jadi pamen abri. Bagja temen mun aing geus laksana jadi tentara, pasti we bakal pada ngahargaan, pada ngahormat jeung pada muji. Jeung deui tangtu ganang jeung ginding cara Mang Basri make baret, nyoren pistol, make kacamata hideung, kumis ipis, baju serem, make jaket. Wah, moal teu moyong kod urang lemur teh, tapi iraha aing bisa kitunya. Karmin cenah ngadeukeutan kana foto Basri diteuteup salila-lila bet nambahan kayakinan kana dirina. Yen lamun anu bieu teh bakal jadi kanyataan mun manehna daek ikhtiar. Ngan hanjakal Karmin teh kasasar pikir, teu inget yen jadi kitu teh jalana panjang, merlukeun perjuangan jeung tahap-tahap nu kudu disorang loba naker. Tapi ari Karmin hayang ujug-ujug ginding jeung gagah cara Basri. Ah, hayang nyobaan jiga naon mun aing dangdan make kitunya. Karmin ngaleos ninggalkeun foto reket blus abus ka kamar emangna. Ret kana kapstok katara aya pakaian dinas sasetel ngagantung. Seusehan keseusehaneun. Karmin nyerengeh seuri leutik ragamang kana baju dialak ilik sakedeung. Tuluy dipake lalaunan tuluy dikancingkeun apik naker. Malik kana lomari kaca breh dirina dibungkus ku pakaian tentara tetela bijil pamor jeung komaraan. Para mitra kaum dangu, harita Karmin tuluy nyarita. Tetela teu nyalahan ye aing jadi gini ye. Siga namun balik ka lembur moal burung pada ngahormat cing ah rek nyoba anjing calanana. Karmin jadi leuwih wani kop kana calanana rap dipake niron-niron Basri nu keur dangdan. Atuh puah puih hareupeun kaca dangdak dengdek ku Masep sanggeus rengse nyang hareup kana kaca bari sidik sikap sampurna. Tegep aing kasep ganang gining hebat lah. Edun ye. Karmin ngacungkeun jempol sorangan bari sura-seuri ngarasa reueus. Pedah nempo awak sakujur anu ngalangkang dina kaca katara enah jeung Luis. Teu cukup ku kitu kop kana pet rap dipake, kop deui kana sarang ka pestol rap dipake. Tetela leuwih ginding jeung serem. Mun kanyahoan ku nu saliwat mah ceuk saha we lain tentara. Nya kalah buuk aing gondrong keneh ya rek dicukur lah. Karmin ngusap buukna tuluy ngalaan deui pakeanana. Digantungkeun kana urutna renghap narik napas jero siga tas manggih kacape. Ari pikiran diganggu ku lamunan dibibita ku kahayang jeung ciptaan, meuni geus asanya jadi tentara. Ah, dina hiji mangsa mah aing kudu laksana jadi tentara kumaha we carana mah pokona aing kudu jadi lah. Aing kudu jadi pokona mah lah. Pokna bari ngepeulkeun peureupna tuluy kaluar deui ti kamar. Teu kungsi lila jebul Asmaya ti pasar Karmin rada ngarenyag lantaran mun kapergo keur di kamar geus tangtu wiwirang. Bakal kanyahoan kalakuanana ku Asmaya. Barudak teu ulin ka nu jauh min? Cek Asmaya bari nu najingjingan nu pinuh ku balanyaan. Henteu bi, bieu mah arameng di palih wetan. Syukur atuh tah ieu balanyaan pangmereskeun. Keur pasakeun ayeuna pisahkeun, nu keur isukan ampihkeun sing buni bising ku si kucing. Asmaya nunjuk kana balanyaan tuluy abus heula ka kamarna rek nunda dompet jeung disalin baju. Karmi nurut kana parentah bibina digawe sakumaha mistina. Ngan dina hatena asa aya nu ngait lantaran tadi teh geus kalimpudan ku lamunan. Dirina meuni geus asa nya jadi tentara atuh gap kana pasakeun. Atuh geus asa apunten kana pasakeun teh asa ragab mun kongang mah hayang nolak. Siga nu geus jadi tentara moal dititah masak we bibi ge meureun nya. Sabab era kudu nguprak di pawon jiga jongos mah. Cek hate bari milihan, cek hatena bari milihan sayureun poe eta. Di harita pamikir Karmin jadi robah nu tadina betah tumanina. Hatena ajol-ajolan meuni geregeteun hayang aya kasempetan hayang balik heula ka lemburna rek nemokeun tagog nu pikasieun batur. Akhirna salila Basri di Lembang Karmin sok ngincer neangan kasempetan nu hade hayang nyumponan harpanana. Dina hiji poe Karmi nekad harita manehna dipercaya ngalicinan pakaian Basri. Nu sok ilahar dipake dinas, Karmin teu pati jongjon digawena sabab lieuk deui ka Asmaya ditompo ditempo meleng. Tah ieu meujeuhna keur aing ah, pantes jeung necis ieu. Keun ah, dihijikeun jeung pakaian aing. Kitu cek pamikir Karmin terus eta pakaian ditilepan malah mangahaja nyelapkeun peci hiji. Eta pakaian ditumpukeun jeung pakaian manehna terus diabuskeun kana lomari cepret dikunci. Jajantung Karmin deg-degan hatena pating sareblak maklum nu boga dosa sok teu tentrem kana hate. Kacaturkeun para mitra sorena Karmin jiga hayam keur nogan. Diukna teu daek teteg gutak-gitak siga nu bisul dina bujur ari pikiran geus kumalayang kanu anggang nyipta-nyipta nu can puguh karuhan. Tapi kulantaran geus gregeteun hayang balik kapaksa manehna ngawani-wani maneh bebeja ka Asmaya nu harita keur lalajo TV jeung anakna. Bi Karmin mimiti nyarita jajantungna ratug. Aya naon Min? Asmaya ngareret sakedeung. Abdi teh sanes teu emut kana papatah mangnya oge sanes teu tumut kana amanat bibi nanging kapaksa ku kaayaan. Abdi teh bade munut Widi manawi teu kaabotan. Har, aya naon kitu Min minasareuwas teh bibi mah. Asmaya jadi curinghak panon neuteub ka Karmin. Abdi ge emut ayeuna bi, yen enjing teh kaping 25 Muharram abdi kedah nepangan aki jama. Nah aya naon kitu? Mun 40 dinten Mang Suha tos pupus akibat gebis tea. Keke. Nah iraha maneh ngadenge beja yen Mang Suha pupus? Mawi ieu pisan kalepatan abdi teh. 2 minggu kalangkung abdi nampi serat ti lembur eusina netelakeun. Yen abdi kedah wangsul kaping 25 Muharram. Nanging abdi hilap name emut ayeuna we kumargi kitu manawi kawidian mah ku bibi enjing teh bade ka lembur heula sakedap isin ku aki jama. Waktosna seep di para mitra.